Cara sareng ieu Yayan ieu Yayan Koler. Matik. Kumaha pun aa? Ari beungeut siga monyet, ari huntu siga kadal. Ai beuteung ciga naon? Ciga naon ciga cecel beurit. Lain siga tumir hayam matik. Nya ari ai bitati ciga naon bitati? Duh, kata apa? Teh sireum. Leutik atuh matik sireum. Ari jamat ciga naon jamat? Duh, ka. Hah? Ciga ieu, ciga bayawa. Ari matik siga naon? Ciga sireum. Lain siga peuyeum. Peuyeum naon? Peuyeum Surabi, goblok. Ari Mang Atek jurusan naon sakola? Cicam Ciroyom. Cicam Ciroyom. Heeh. Sabaraha tahun? Ah, satahun. Bisa naon wae? Gelo jeung aing jadi gelo si anjing teh. Bisa naon wae Mang Atek? Hah? Tos bisa naon? Bagian yang meuli hayam goblok. Bagian meuli hayam. Motor hadiah kuda a. Di dahar atah-atah Mang Atek mah nya. Hayamna beuki teh hayam. Hayam naon? Hah? Hayam goler. Tah ieu Mang Atek teh guys. Tingali raraina geuning siga marmot. Huntuna siga naon Atek? Siga kadal. Siga kadal. Ali ceuli ceuli. Betul. Betul. Beurit goblok. Ari sirahna siga naon Atek? Siga sireum. Pantesan buleun. Lain. Siga ieu cibi kadal goblok. Ayo urang kunaon can kawin kunaon aduh. Saha? Saha can kawin teh? Ini urang. Hah? Anak pun kieu, ayeuna kan si bapak tos teu aya. Mohon. Mohon. Ayeuna mah mikiran si mama cenah. Ka mereka bu enak kawin deui bu ada. Mah nya mah tek. Sarang sarang orang mana? Sareng budak-budak dua. Tuh, Mang Atek tos karung hak dua. Ari Mang Atek iraha kawin. Eh, goblok. Sanes goblok. Can kawin kunaon? Meuli we indungna. Ari Mang Ade geus kawin can? Adi budakna hiji budak. Itu tilu, itu dua. Itu dua, itu tilu. Cing, 2 tambah 3 jadi sabaraha? Ya cici seret goblok. Cici seret. Cing boga budak kunaon ceu? Budakna hiji. Nya sae atuh boga budak. Batu goblok. Nah, teh ari Mang Atek teh gaduh budak. Hiji mah meuli we meuli tilu goblok. Meuli we indung. Meuli we indungna. Mang Atek aya TV-nya. Tah. Eh, Atek kocak sarepun aa. Aya nya benten atas janten artis mah nya. Anak si Ani mah Repano. Repano. Asep. Asep ari anak Mang Atek. Beurit. Berarti kawin jeung beurit atuh Mang Atek. Tah, ieu Pak Sumira teh sirina. Ah. Lamun anakna beurit, indungna ya caruh. Blasteran atuh. Ya, Mang Atek. Heeh. Cina cubis tahu goblok. Beuki kitu tumis tahu. Ideungnya. Duh, kan. Sireum. Ya, anakna jakuk naon? Ciga muning. Mah teh mah bisa wae. Si Reti. Saha siga saha? Si Rudi. Siga saha? Hah? Siga sireum. Manya siga sireum kabeh. Ya siga naon, siga bangsat. Ari itu kunaon? Ai bidan ujang mah siga naon? Siga bake beurit goblok. Maon bake beurit. Anjing kunaon? Bae ku batu goblok. Ulah kitu ka Mang teh. Ujang mah teh bolos goblok boga hutang ka si Penyo sia jiga nu gelo. Akan emang eta teh. Utang teh kudu dibayar goblok. Oh. Tah eta anjing. Alah sia Mang A oge gaduh hutang. Ka saha? Ka si Benjo. Sabaraha? Tuh kata apa? Lamun hutang teu dibayar kumaha mah teh? Pake beurit goblok. Bayar ku pake beurit? Heeh. Lunas. Lunas. Ayo wamira hirup aya bapak aing maot goblok. Nya atos kedahna panginten mah teh. Jiga ieu. Jiga sireum. Teu kaluar-kaluar kunaon? Jiga bangke beurit. Kunaon si Ruby jeung si Jaki anak leutik. Jiga bangke. Lain. Naon si Rian anak leutik. Ai si Abi jahkung badak. Naon? Jiga beurit. Jiga beurit. Amung si Rudi anak leutik, anak oge jiga bangke. Are Pak De Ustad siga naon tah? Kasep. Abong aya jamina jadi kasep deh kali. Kasep, eh sia naon? Jiga monyet. Monyet mana ki? Banci. Nya Curug Cimahi. Heeh, jiga Curug Cimahi. Tah, Pak. Banci goblok. Made ari si Atek siga naon Made? Jiga bang. Tuh, siga monyet cenah. Siga monyet goblok. Monyet bancina. Geuning monyet. Abinani tara binani tara mah di kunaon? Ya duh kata apa? Jiga sidom. Ah, ayeuna bade naros ka Mang Ade. Oh. Ari Mang Atek siga naon Made? Jiga monyet. Jiga Jiga kana sawah. Tah, lamun dibere ngaran ngaranna naon Mang? Kucing tanah. Yuyun. Ah, si teh jiga banci goblok. Bae banci oge atuh da geulis. Jiga naon? Duh, kata apa? Jiga sireum. Maknya jiga sireum wae Atek mah. Ati naon jiga bangset. Ah, kamari mah pangneangankeun monyet nu bikangna cenah. Erek dikumahakeun? Jiga sia. Nean monyet bikang erek dikumaha mah Atek? Dipacek goblok. Engke anakna anak monyet. Anakna hiji goblok. Kalangan ku sia cenah hiji. Aduh, kacau dengan anak monyet. Atek latihan heula tuh jam kumpulna. Latihan. Ada orang aya ada orang lagu orang dieu laguan aku si Yayan aya. Oh, lagu. Ke Kota Baru.